Ari imah di perumahan BNR mahal teu Wal eta? Gantung, Wak. Ai imah di perumahan BNR tergantung di ukuran. Kamari hungkul oge nu ukuran 100 meter teh karena 400 jutaan, Wak. Wow. Ari mobil Avanza? Mobil Avanza lumayan deh hargana ge, aya nu 150, 200, 400 aya di eta ge. Ari kredit gitu? Moal, hayang mah cash. Wih, atuh ai boga duit mah langsung meuli naon hesena. Apa imah heula apa mobil heula gitu, Wal? Atuh ai boga duit mah imah bisa kabeli, aya mobilna oge dihareup leuwih indah meureun, Mang. Enggak gitu, iya bingung gitu ya. Naon nu dibingungkeun ieu enak? Nu bingung mah euweuh duitna. Pusing. Wah. Pas nu bingung nang. Bingung pokoknya keur bingung. Kopi lah ya. Aya karah. Ayo atuh. Cuman pahit doang, Jang. Ngasanya. Heeh. Aduh, Teu ngarokok. Buku juga sih eureun ieu teh ngarokok teh. Tadi nama rek nawaran rokok aya ieu rokok murah. Eureun. Nah, ieu rek ngarokok mah. Eureun naon maksudna teh? Eureun meuli maksudna mah. Heuh eta isep lah. Soalnya ari aya mah dipangsunutkeun mah. Ulah ulah geus teuing. Bingung kunaon? Bingung ieu teh mangi kabingung. Dulur di lembur kacilakaan. Kecelakaan. Heeh. Tadi itu atuh. Heeh, kudu nama ka ditu. Terus ka ayana kumaha dulur teh ayeuna? Ayeuna teh keur di perjalanan. Perjalanan Heeh. ka mana? Keur di perjalanan di rumah sakit ka kalemurkeun. Urang sedih urang karunya. Pasti ka ditu meureun nyusul moal. Moal jigana mah. Nah, Ah, moal we moal ka ditu. Karunya sok karunya si eta mah coba dina ambulan. Coba sok utah si eta mah. Utah. Heeh, karunya. Utah kun. Naon maksudna teh? Pan sok utah si eta mah. Ayeuna jadi mayit ka nu ambulan, karunya sok utah. Atuh pan geus jadi mayit moal mungkin utah sep. Tapi heueuh nya. Atuh heueuh. Moal suganya. Moal. Geus tong dipikiran geus. Moal. Sabar. Assalamualaikum Mang Sanang. Waalaikumsalam, Wal. Kumaha cager? Alhamdulillah. Tiga nu keur rarudat kitu Mang Sanang ieu. Oh, biasalah. Keur aya karuruwet di imah ya. Jeung saha di imah teh pamajikan? Oh, jeung pamajikan. Bo ambo lah kitu Mang Sanang, pamajikan mah kudu sing alakur. Heeh, Wal teu pira gara-gara masalah rokok. Masalah rokok. Titah eureun ngarokok. Atuh alus meureun Mang Sanang, ai teh ngarokok mah biar hirup teh sehat, jagjag waringkas meureun. Heuh, pan urang teh selama ieu teh bari eureun ngarokok teh. Bari kieu ye. Tuh, ieu. Heeh. Lain teu bari lulumpatan. Atuh polo-polo teuing. Atuh teh geus bener lain kitu. Ai pamajikan teh eureun lain cicing lulumpatan. Eureun piceun rokona geus tong diisep deui kitu. Ai bolong.